Satur. Bismillahirrahmanirrahim. Dua, tiga. Tres, tomen el banana. Tres. Tres. Mamaman. Terus aya keneh waktuna. Terus aya keneh terus acan magrib. Bang Obar. Ya, tos sana kue. Tuang ngobar. Tos panginten acara dinten ieu perlombaan dinten ieu parantos rengse disambung ku enjing seueur keneh perlombaan disemogakan hadir semuanya. Ngarah ngareuning deui. Siap. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ini kayak itu. Ayo, ekstra.